Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ieu dosa geus dihampura ku Gusti Allah. Naon maksud bakal ngawujud cita-cita bakal laksana kahayang moal kahalang cemimin. Bo, Al-Qur'an ulahar ganing dibaca nu kudu bener panjang pondokna, kudu jelas idhar idgomna, kudu pas makhraj jeung sifatna. Ternyata ngalagukeun ayat-ayat Al-Qur'an tidak terlepas daripada aturan cekokom. Aya sarikom. Kade urang dieu ulah mentang-mentang boga sor alus aya bakat kana nyanyi Al-Qur'an ngadon dinyanyikeun. Ara'aita allazi yukadzibu biddin fadzalika allazi yatu'ul yatim. Coba sok lagu Quran der diasupkeun kana kalimat balon ku adalima rufa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan mun mikat manuk kucang kurile pasti nuasup noge cangkurileng bener teu mun mikat manuk ku manuk toet nuasup noge manuk toet mun mikat manuk ku manuk puter nuasup noge pasti manuk puter. Pak lamun tiama di masjid di musala nu ngagerok na aki-aki muasalah nu darah ratang na oge aki eta aki tungtung na manu adan maca sholawat imam oge ngan kumaha realita pemuda zaman ayeuna Pak Bu tadi kampung tadi desa tadi kota pemuda zaman ayeuna ngadenge bedug celengkeung adan batur mah breng ka masjid sarolat berjamaah ieu mah kalakah darariuk. Aing geus diuk teh rupa-rupa kaayaanana nu gapleh aya nu catur nu nginum nu main gitar nu ngalagu ngalaguna ngalagu barat nu batur teu ngarti manehanna teu nyaho majarkeun centreng my love ya yeah, my darling cekeng teh naon jang my darling ya yeah, nu modar teling eling parah sehingga pepatah mengatakan barang siapa yang menanam padi rumput juga ikut jadi bener teu bahkan gara-gara pare anu dipelakna di sawah nu milu jadi lain mung ukur jukut kabuktianana di sawah serba aya kabuktianana di sawah serba aya di sawah serba aya pak keongna aya tututna bantuan mi kalakah melotot umi mah keongna atututna belutna acacingna abangkongna bebegigna komplit
Gening maut ngadodohoboro sok di poho-poho datang na temerenya ho ngadadang te ayah tempo lain tempe tepaduli nini nini tepaduli. Oh dendam cigananya. Pemuda rejeng pemudi kabehanana bakal ma atuh mati lain maut. Sing bener sa irte mi mimiti sa irte i kunaon tungtungna jadi at ngaruksak umi mah menang hese dewek mikiran at cenah eh. Nudi luhur Bapak Gubernur Direktur jeng insinyur tukang cukur tukang bubur kabe bakal asup ka kubur lain ka sumur. Inna lillahi wa inna ilaihi jung ti hareula. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit ker ngajuru, susah-susah ker ngajuru, 40 poe kemudian malah nawaran, nawaran, apa? Naon ya? 40 hari kanan kiri bol belakang silahkan depan ya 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 sudah tahu luka di dalam dadaku sengaja kau siram dengan air garam lanjut. Teraskeun. Ayeuna urang bisa sempal guyon gogonyakan saling simeuh ku kadeudeuh saling banjur ku katresna. Aya pangabutuh mun teh mah teu boga bisa minta tulung ka tatangga jeung ka baraya bener teu. Lamun urang geus maot raga jeung nyawa dipisahkeun ku Gusti Allah. Sup asup kana jero pakuburan rek saha nu bakal nulungan urang. Mi, mi, lamun orang maot asup ka jero kubur salaki milu moal, anak milu moal, harta banda dibawa moal, moal, nu bakal nulungan dina jero pakuburan mah iwati amal, amal, pastabikul khairat, pek kumpulkeun amal saloba-lobana. Jang bekel bawaan balik jaga ke alam akhir. Selagi kau sehat, ibadah yang giat, usia yang muda, jangan kau sia-sia. Tepuk tangan atuh. Selagi kau kaya, jangan poya-poya. Gunakanlah harta di dalam bertakwa. Ayo manfaatkan sisa umur, manfaatkan kesempatan awak nu masih keneh jag-jag waring kasbeug bari jeung panceg keur ngabdikeun diri ibadah ka Gusti Allah. Manfaatkan dalam bentuk fastabiqul khairat yang bekal bawaan balik jaga ke alam akhir. Salawatan dulu yuk. Oke. Judulnya Sholli wa Sallim Daiman Abada. Tepuk tangan. Thank you.
Salli wa sallim ta iman ala hamada. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal Kasiro mangga yang lainnya menyusul. Sayang orang ganteng tidak sembahyang. Nabi Yusuf ganteng dia bersembahyang. Nabi Yusuf ganteng dia bersembahyang. Sali, ayo yang mau sodako di atas. Semoga keberkahan menyertai Anda. Insyaallah milik rezeki nasional biasa dilipat gandakan kubus di Allah. Amin. Wal ahli wal ashab bimang qad wahada. Wal ahli wal ashab bimang qad wahada. Sayang sungguh sayang, cantik-cantik tidak sembahyang. Sayang sungguh sayang, cantik-cantik tidak sembahyang. Siti Fatimah cantik, dia bersembahyang. Siti Fatimah cantik, dia bersembahyang. Sali, ayo bersalawat. Yang mau sedekah di antos ikhlas lillahi taala. Kita mangga Bu Haji Tai Mas. Teh Neni, Kang Bayun. Teh Kokom, Cemimin mangga di antos. Kota wahada. Bapak-bapak nu pada sedekah di antos mangga. Imam Fatwahada. Sayang sungguh sayang, orang kaya tidak sembahyang. Sayang sungguh sayang, orang kaya tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, dia bersembahyang. Nabi Sulaiman kaya, dia bersembahyang. Sali, alhamdulillah wahai jazakumullah khairan katsiran. Semoga keberkahan menyertai Pak Haji. Alhamdulillah. Atur nuhun barokah barokah barokah. Atur nuhun baik buka buka. Jatuh salim wa salim da iman. Alhamdulillah jazakumullah khairan katsiran barokah. Mudah-mudahan pamaksa dan sini kubur Allah barokah kemudian wal ali wal ashab bimang qad wahada. Tepuk tangan bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin.